Ini begu. Begu kabeh. Aduh. Darah runuk. Ditendelan tuh runggu ya. Pasukan Beno. Lah penting aing pe lamun puluhan ben anger cari karek hiji. Nah, yute guys. Ngisi lah tenaga guys. Jangan ngadudut guys. Ngadudut lubang ada tenagaan. Nah, teu mocalnya awak Febri heuh. Hariwang. Hayu tah. Ieu deung kot ya. Hariwang. Teu sepuh teh. Abah. Ieu pangeran ieu pangeran Cikembang. Ya Pak Admin ya Pak Admin. Hariwang. Aduh, pokona mah enggak hafal lah. Efek digolono saya teh. Hektaran.